Itu dalilnya ya, kena Al-Quran dia. Eta ku para ulama disimpulkan, ya dijadikan dalil bahwa lamun aya jelema di zaman kuari umat Nabi Muhammad nyumputkeun kana kebenaran. Ya, jadinya karena kebenaran padahal tapi pura-pura teu nyaho bae, pura-pura bego bae. Eta dihukuman haram. Kuari orang sering panjang ngalakukeun kos kitu. Pura-pura teu nyaho bae. Ya mungkin ada kepentingan pribadi maupun kelompok. Akhirnya disamarkan hukum. Model nikah direndeng-rendeng. Anu mantak diomong nih masih kena terjadi. Bahkan masih kena pembela-pembela tanpa dalil ge. Eta nikah direndeng-rendeng. Eta kan nyaho kabehan ge. Hukumna ikhtilat eta pacampur kulit lalaki lain mahram jeung awewe tempel kitu tah. Eta sepakat kan haram? Haram teh, haram kan? Eta kan panganten ditandang bahkan ditiuman bareng. Can halal can naon. Laju melihat aurat. Ya, melihat ajnabi wanita lain atau laki lain awewe ninggalina. Eta haram teh. Haram. Matak awewe mah di luar salat seluruh tubuh eta aurat. Lamun lalakina bakalna pelotot kan aurat, eta si awe wajib pakai cadar. Tapi lawan bakal bisa godul absor, bisa ngajaga pandangannya, bisa mengalihkan pandangan. Eta tenon pakai cadar ge asa ke jilbab. Eta pada nyaho kan. Atuh mazhab itu Syafi'i anu kurang dianut bahwa aurat awewe eta di luar salat seluruh tubuh. Lamun dina salat mah seluruh tubuh kecuali muka jeung telapak tangan. Eta ke salat, tapi di luar salat mah seluruh tubuh. Eta dina acara eta orang akan nikah, malam ibadah eta pan kurang ditampilkeun eta selalu jadi dipertontonkeun. Sedangkan penonton eta lalaki, Pak. Mending lebih nikah. Misalkan nikah pan bakal nempuh panganten lalaki, kami penasaran mananya pangantena. Geulis tah teu. Geus kitu mah penting heula. Barang keluar teh ya dengan busana anu bagus, dengan dandanan anu rapi. Dilihat budak jauh bohai. Malot kabeh eta pan urang sarojeun ngalegalkeun paharaman, mere kesempatan ke orang lain supaya ngelakukeun paharaman. Kabeh ge pada nyaho. Akhirnya kumaha? Pura-pura teh nyaho wae. Laju ayatnya jelas, la taqrabuz zina innahu kana fahisatan wa sa'a sabila. Wala taqrabuz zina. Omatnya anjeun ulah sok ngadeukeutan zina. Bahkan ku ieu nage ku pangun udah dibaca udah tidak kepenimah. Qala Allah Ta'ala fi ayatul karim wala taqrabuz zina innahu kana fahisatan wa sa'a sabila. Apa itu mana namanya? Itu salah berarti. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alladzina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum wa inna fariqam minhum la yaktumuna al-haqqa wa hum ya'lamun. Al-haqqu min rabbika fala takunanna minal mumtarin. Sadaqallahu a'lam. Alladzina atainahumul kitab. Alladzina utai wong akeh kang ataina aweh kita atau aweh isun agung hum ing alladzina alkitaba ing kitab ya'rifunahu pada weruh ya alladzina hu ing Muhammad ay Muhammadan tegese Muhammad kama ya'rifuna abna'ahum kayak oleh pada kenal ya alladzina abna'ahum pirang-pirang anake alladzina binatihi kalawan sipate Muhammad fi kutubihi min pirang-pirang kitabe alladzina qala bin Salam miskanika sapa Abdullah bin Salam
ngandika ing laqad araftuhu hina ra'aitu. Yakti teman-teman weruh isun. Yakti teman-teman kenal isun hu ing Muhammad hina ra'aituhu inam waktuna ningali isun hu ing Muhammad. Kama a'rafu bani kaya olehe weruh isun ing anak lanang isun. Wa ma'rifati lan utawi pangaweruh isun li Muhammadin kana Muhammad asyadu iku lebih banget. Wa inna fariqam minhum la yaktumunal haqqa. Wa inna faqan satuhune sapantan minhum saking alladzina la yaktumuna iku yakti pada nyumputaken ya fariqan al haqqa ing hak nak tahu ing sipate Muhammad. Wahum ya'lamuna wahum hal utawi ya fariqan ya'lamuna iku pada weruh ya fariqan hadza ing ikilah iki alladzi anta kang utawi sira alaihi iku tetep alaihi ing atase alladzi al haqu utawi hak kainun min rabbika kang ana utawi hak kang ana min rabbika iku saking pangeran sira. Fala takunanna mangka aja anak temenan sira minal mumtarina iku saking wong kang mangmang kabeh. Asyakina tegese kang mangmang kabeh fihi ing dalam hak. Ay min hadzal nau'i tegese saking iki warna. Fa huwa ablagu min la tamtar. Fa huwa man kawtawi ya fala takunanna minal mumtarin iku luwih balagho tinimbang saking lapad la tamtar. Walikulli wijhah wallahu a'lam. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alladzina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Asbabun nuzul menurut mufassirin biriwayah. Jadi sebagian ayat-ayat turunna eta penyebab. Jadi dalam satu kondisi, dalam satu situasi Kanjeng Rasul anu dialami sehingga sampaikan turun ayat menyikapi kejadian anu terjadi harita. Nah, ieu ayat ieu ge ngabogaan penyebab turunna. Doang hadis aya asbab wurud. Lamun Al-Qur'an asbab nuzul. Pangge ieu ayat bisa turun, naon penyebabna? Kumaha kronologisna disebutna asbab nuzul. Baheula waktu di zaman Kanjeng Rasul eta orang-orang Yahudi jeung orang-orang Nasrani padahal namanya nanahueun bahwa suatu saat bakal diturunkan nabi terakhir ngaranna Nabi Muhammad. Dina kitab-kitab dicantumkeun tapi pura-pura teu nyaho. Berang turun Kanjeng Nabi tampil ke alam dunia jelas padahal mah ciri-cirina. Naon sababna? Atuh geus dicantum dina kitab-kitabna. Baik itu kitab Taurat, kitab Zabur, kitab Injil, eta kabeh dina kitab Taurat beh Kanjeng Rasul eta disebutna mudmud, anu ngomongkeun madmad. Eta ala ismul karimna. Julukana dijelaskan dina kitab Taurat bahwa Mesiah. Dina Injil Kanjeng Rasul dicantumkeun anu dicekel ku orang-orang Nasrani, ku mah Kristen, baik Katolik maupun Protestan. Eta na Injil nu aslina mah aya. Kanjeng Nabi Muhammad eta disebutkeun di dinya. Bahkan lengkap dengan ciri-cirina, dengan dedegan, warna rambut, warna kulit. Pokona mah jelas jasa. Moal kudu pahiling. Eta disebut teh ngaranna Paraklit dina kitab Injil. Bahkan dina Injil Barnabas disebutkeun ngaranna teh admirable. Eta lamun Injil asli. Eta kabeh ngaran-ngaran tadi baik itu mudmud, madmad, maisiyah, paraklit, admirable, eta lamun di bahasa Arabkeun adalah Muhammad. Lamun diterjemahkeun kana bahasa Indonesia adalah anu dipuji. Sosokna dibedakeun wartina, potokna rambutna kitu, warna kulitna kitu, dedegana kitu. Pokona semua samar. Kunaon barang tampil Kanjeng Nabi Muhammad, pura-pura teu nyaho, pura-pura teu wau, padahal nyahoeun.
Maka Allah Subhanahu wa taala dulu ke ayat. Allah alladzina atainahumul kitab, alladzina jelema. Maksud alladzina di dieu isina adalah Yahudi jeung Nasrani. Alladzina orang-orang Yahudi jeung Nasrani bae guys. Atainahumul kitab, anu ku kami dibere Alkitab. Naon Alkitabna? Lamun bagi Yahudi dibere kitab Taurat, lamun bagi Nasrani dibere kitab Injil. Ya. Bahkan Yahudi mah dua kan, Taurat jeung Zabur. Taurat disebut perjanjian lama, lamun Zabur disebut perjanjian baru. Taurat disebut Taurat, Zabur Mazmur. Injil disebutnya Injil bae kemarin. Dirubah. Kadang-kadang disebutnya Alkitab bae. Jadi orang-orang Yahudi jeung Nasrani anu ku kami cek Allah dipasihan Alkitab, yakni Taurat jeung Injil, ya'rifunahu eta sabenerna mah warauheun karnaeun kana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kumaha wauheunana? Seperti kumaha gambaranna? Kama ya'rifuna abna'ahum, persis seperti mengenal kana anak-anakna sorangan. Urang kana anak wau teh. Wauh jasa kana. Pan dia bisa wauh kitu. Padahal Nabi Muhammad kan ditampilkeunna pandeuri. Binatihi ku sifat-sifatna. Jeung urang ge lamun masuk DPO pan ya, disebarkeun dina foto-foto, dibicakeun ciri-cirina kan. Najan teu aya hanya misalkan teu buka fotona, cuman ciri-cirina eta bisa kanyahoan. Oh iya mah jelas. Rambutna, laju dedegana, warna kulitna, terus dibija-bijakeun. Bahkan dina ieu na ge dina keadaan mah walaupun leumpang eta selalu dinaungi ku awan, moal kudu kapanasan. Eta kitu terbukti aya, tapi pura-pura bego, pura-pura tidak kenal. Jadi binatihi ku sabab terus dicantumkan sifat-sifatna fi kutubihim dina kitab-kitabna, baik Injil, Taurat, Zabur, terus jelas. Bahkan aya seorang mantan Yahudi ngaranna Abdullah bin Salam. Eta pan orang pertama ya, dari kalangan Yahudi anu masuk Islam. Eta sempat berkomentar kieu. Cek Abdullah bin Salam, laqad araftu hina ra'aitu. Sungguh pakai lam, tidak pakai qad huruf tahqiq. Jadi benar-benar taukid jasa tahqiq. Ya. Laqad araftu, sungguh benar-benar kula teh kenal jasa kakangnya Nabi Muhammad. Kumaha kenal? Kira kenal lah. Hina ra'aitu, ketika kula ningali kakangnya Rasul. Jadi pas lewat gitu katempo atau tama sosok anu diomong-omong dina kitab Taurat teh jeung kitab Zabur. Dedegana kos kitu, warna kulitna kos kitu, rambutna kitu, lamun leumpang dinaungi ku awan. Oh iya berarti ieu diomong-omong teh barang kenalan ngaranna Muhammad deh atuh cocok jeung ngaranna Bud dina kitab Taurat teh atau Madman. Ismail lakobnya adalah naon tadi? Mesiah. Oh iya berarti ieu. Langsung main nama baca dua kalimat syahadat. Jadi cek Abdullah bin Salam mantan Yahudi, sungguh kaulah wauh jasa kana Muhammad ketika kula nempok dalam pandangan pertama yang semua kudu samar deui. Kama a'rafu bani, persis seperti kula mengenal ke anak kaula. Bahkan menegaskan di Abdullah bin Salam wa ma'rifati li Muhammadin asyadu. Ari kenal kula kana Muhammad eta jauh lebih rosah daripada mengenali ke anak sorangan. Nah sebabna kadang-kadang orang ke anak sorangan ge ragu teh. Cai rasa putih, sana pamajikan putih, kok ya anak aing hideung. Buah-buah tuh, langsung bae buah-buah. Berarti kan itu jelas. Langsung bae urang makan dokter. Hayang cek DNA segala. Buku orang anak manehna. Ternyata kan cek ilmu biologi, gen putih jeung gen putih bisa menghasilkan gen hitam. Tinggal cek DNA bae. Ternyata ngalahkan ngintip bener. Jadi kan anak mah kadang-kadang gitu urang ekran banget. Urang ke Jakarta heubeul, barang balik teh 7 bulan pamajikan. Buku pan dipake heula tadi nage. Ngan aya ragu buah-buah ya. Ngeteng beun pamajikan aing. Tuh, ke anak mah kadang-kadang aya samarna. Mentak cek Abdullah bin Salam justru mengenal Muhammad mah jauh lebih rosa, lebih parah daripada mengenal anak sorangan. Ari ieu mah pan kabarna eta langsung ke Allah.
melalui kitab Tauratna, melalui kitab Injilna dijelaskan, sampaikan karena dedegana jeung tingkah lakuna kabeh diomongkeun. Jadi jelas jasa. Laju pertanyaanna, berita mana anu paling aktual? Berita jelema atau berita Allah? Berita Allah, ya berarti Allah langsung. Nah kitab-kitabna, nah kitab-kitab suci. Taurat, Injil ngejelaskeun. Jadi kabeh ge sabenerna mah anu memegang kana kitab Taurat jeung Injil anu asli ketika ningali Muhammad zaman harita geus moal samar deui. Yang tadi teh apa? Digoda ku setan. Aya hawa nafsu, aya ego. Gengsi kana beuh lamun aing ngikuti ka dinya, pan aing pendeta ieu lamun cek urang anak sedikit kiai teh. Engke aing ngikuti ka Muhammad atau aing jadi santri deui. Waduh, moal enak jamaah acak-acakan. Tuh, ujung-ujungna engke sing ngulu ngamplop duit deui bae. Udah deh bae ujung-ujungna mah duit. Tadinya nafsu. Sampaikan akhirnya dipiceun ngaran mud-mud teh, dipiceun ngaran manusia. Bahkan kalau anu ngaganti segala direvisi. Jadi aturan mah dedegana misalkan sembada jadi jangkung kuru. Warna merah merona kudu dirobah jadi hidung. Buukna gak ieu ikal kudu diganti jadi rintik. Untuk mengecoh umat supaya ulah kapanggih eta ngaran Muhammad bahaya ieu. Bisa ngarusak karena profesi manehna sebagai pendeta. Akhirnya dihilangkan. Mentak orang-orang kafir sorangan eta nu mengakui orang Amerika pernah meneliti kitab Injil bahwa 98% eta tos bener ganti Paulus. Adapun sesana eta memang mesti kena asli gitu. Dan 98 paling saeutik jasanya nu asli. Karena setiap waktu eta aya ke para insinyur Injil disebutna. Eta ngarubah menyesuaikan jeung zaman. Dirubahna kunaon? Hasil mimpi, hasil ilhamna Paulus. Maka mesti nu asli. Wa inna fariqam minhum la yaktumunal haqqa wa hum ya'lamun. Wa inna fariqan jeung saknya-nyana cek Allah aya sakelompok minhum ti Yahudi jeung Nasrani la yaktumunal haqqa anu nyumputkeun kana kebenaran. Nah tahu yakni nyumputkeun kana sifatna Kanjeng Nabi Muhammad anu ngahapus anu ngaganti. Dikeun bae wa hum ya'lamuna padahal mah eta orang-orang Yahudi jeung Nasrani anu teu bener teh ya'lamuna nyerahun padahal mah dijelas ieu dina kitab-kitabna semua kudu meleset. Hadzal ladzi anta alaihi yarahun kana ieu bahwa nya kana ieu sifat-sifat anu anjeun teh Muhammad aya dina eta sifat hatinya cek urang mah bahwa jelas gitu Nabi Muhammad teh tadi omong dina kitab-kitab tapi malah pura-pura teh nyaho bae. Tak ku para ulama dijadikan dalil tina ayat ieu haram hukumna ketika orang mengetahui kebenaran pura-pura teu nyaho. Itu dalilnya ya tina Al-Qur'an ieu. Eta ku para ulama disimpulkan ya dijadikan dalil bahwa lamun aya jelema di zaman kuari umat Nabi Muhammad nyumputkeun kana kebenaran. Ya, jadi nyaho kana kebenaran padahal tapi pura-pura teu nyaho bae, pura-pura bego bae. Eta dihukuman haram. Kuari orang sering panjang ngalakukeun kos kitu. Pura-pura teu nyaho bae. Ya mungkin ada kepentingan pribadi maupun kelompok. Akhirnya disamarkan hukum. Model nikah direndeng-rendeng. Anu mantak diomong nih masih kena terjadi. Bahkan masih kena pembela-pembelaan tanpa dalil ge. Eta nikah direndeng-rendeng. Eta kan nyaho kabehan ge. Hukumna ikhtilat eta pacampur kulit lalaki lain mahram jeung awewe patempel kitu tah. Eta sepakat kan haram? Haram teh, haram kan? Eta kan panganten direndeng bakal ditiuman bareng. Can halal can naon. Laju melihat aurat ya, melihat ajnabi wanita lain atau laki lain awewe ningalina. Eta haram teh. Haram. Mata awewe mah di luar suatu seluruh tubuh eta aurat. Lamun lalakina bakalna pelotot kana aurat, eta si awewe wajib pakai cadar.
Tapi lawan bakal bisa gudul absor, bisa ngajaga pandangannya, bisa mengalihkan pandangan. Eta tenan tuh pakai cadar ge sama ke jilbab. Eta pada nyaho kan. Atuh mazhab Imam Syafi'i ge anu kurang dianuti. Bahwa aurat awewe eta di luar salat seluruh tubuh. Lamun dina salat mah seluruh tubuh kecuali muka jeung telapak tangan. Eta ke salat, tapi di luar salat mah seluruh tubuh. Eta dina acara eta orang akad nikah, palema ibadah eta. Eta pan kurang ditampilkeun eta selalu jadi pertontonkeun. Sedangkan penonton eta lalaki, Pak. Mending lawan bikang. Misalkan bikangnya pan bakal nempuh panganten lalaki, kami penasaran mananya pangantenna. Geulis tah teu. Geus kitu mah penting heula. Barang keluar teh ya dengan busana anu bagus, dengan dandanan anu rapih. Dilihat budak jauh bohai. Malah kabeh eta pan urang sarojeng ngalegalkeun paharaman, mere kesempatan ke orang lain supaya ngelakukeun paharaman. Kabeh ge pada nyaho. Akhirnya kumaha? Pura-pura teh nyaho wae. Laju ayatnya jelas, la taqrabuz zina innahu kana fahsyatan wa sa'as sabila. Wala taqrabuz zina. Amatnya anjeun ulah sok ngadeukeutan zina. Bahkan ku ieu nage ku panggul da dibaca heula dina mukadimah. Ya. Qala Allah Ta'ala fi ayatil karim. Nah, wala taqrabuz zina innahu kana fahsyatan wa sa'as sabila. Apa itu maknanya? Itu kalau dari salah berarti. Eta pan urang ngadeuketan bage siga beunang. Nah, sababna perzinahan eta termasuk kabair kan, dosa besar. Maka hal-hal anu bakal menembus kena perzinahan ditutup supaya ulah celah. Maka pandangan teu beunang diharamkeun kana lain mahram. Patapok kulit teu beunang, laju khulwah. Ieu naon ngaranna berduaan gitu. Ieu ngojok. Eta teu beunang haram. Nah, sababna bakal ngajerumuskeun kana zina, maka hal-hal anu mendekati kana perzinahan gitu beunang. Jadi aya muqaddimah zina disebutna. Muqaddimah jima. Jadi sebelum jima aya pan hal-hal anu mengantarkan kadinya, model cekal-cekelan, pandang-pandangan. Maka ditutup rapih ku agama supaya ulah terjerumus kana perzinahan. Tapi kumaha alasanna? Nyieun kayak dalil-dalil teu pararugu. Teu pan cenah urang ulah beli karung, ya beli kucing dalam karung. Aya suka kayak kitunya. Supaya ulah beli kucing dalam karung. Ari kitu henteu bab ta'aruf. Pan awal ku agama eta hiji urang kudu ta'aruf, entos ta'aruf misalkan aya kecocokan. Oke. Iya, lamaran hitbah ngaranna. Entos hitbah tah kana akdun nikah. Perakunya urang misalkan sarombongan dengan besannya dan akad nikah. Orang mah itu keur ngedahkeun ieu misalkan paralon, keluarga teu siap-siap. Iya naon ieu? Ya, bueun cenah kawinkeun anak jeung anak maneh. Atuh heula cenah meureun saya. Moal teh dadakan gitunya. Pasti geus jauh-jauh direncanakan aya ta'aruf hartana kenalan. Maka ketika ta'aruf boleh tah lelaki bertemu jeung si awe dihadiri ku keluarga. Boleh dilihat telapak tanganna, dilihat mukana. Oke muka eta tos mewakili seluruh tubuh. Ya, sampaikan dina kitab ieu mah dina kitab Fathul Izan. Barang lagi bisa kanyaho tina bibir. Lamun ipis deui. Kanal teh. Geus terwakili itu dia, matak cukup teu kudu dibuka kabeh. Cukup ningali mukanya. Lanjut telapak tangan, lantaran baheula awewe eta aya dua, aya awewe anu merdeka, aya awewe anu amat. Amat eta beulian, hanya dialak gawena doang. Dikalekeun ku ieu ku sayyidna, ku gustina menang meuli ieu. Oke, kecil-kecil di telapak tangan, anu mulus oh berarti jelema merdeka. Anu kasar, oh berarti eta jelema amat eta mah. Oke pan orang lainnya hukumna lamun nikah jelema merdeka anaknya jadi merdeka kan bagus, tapi lamun nikah amat sing hade. Oke anakna eta jadi amat. Aya nu jadi umum mustawladah kana. Oke lain hukum, mata kudu bener-bener dicek, mesti ngaku-ngaku doang merdeka. Maka kudu aya ta'aruf. Ya, ada ulama kadang-kadang lain ta'aruf deui geus ditalanjangan sagara. Ieu kalah masih keneh direndengkeun ketika akad nikah. Hiji tah alasan sabana deui bising aya keneh. Aya di cenah pan ieu mah teu dihalalkeun ieu, jak bobogohan ge pada ngantepkeun. Atuh keur bobogohan mah urusan saan manggih eta mah. Anu manggih be eta kudu nyarek. Ari eta mah urang. Ya kepanggihan atuh kumaha teh kita kapanggih. Ari eta mah dirunyung-runyung ku urang. Sebagai al-mukarram, ya, kiai haji segala abuya.
Ya, mending lamun bisa kudu absor mah. Iya mah kan moal bisa kan kudu bae ketempo di halese. Lanjut kan orang merek kesempatan kajamah nu lain teu bisa kudu absor. Berarti sabaja merek kesempatan maksiat ka batur. Jadi alasan eta termasuk. Jadi cenah dia berarti halalkeun jeung keur bobogohan gitu carek. Atuh pan lamun bahasa endeup dihalalkeun lancar. Kudu dihalalkeun harita keneh. Ya, endeup dihalalkeun karena bacaan halal. Jadi ulah maka direndeng-rendeng. Eta termasuk deui. Naon di alasan? Bising aya keneh ngobrol bae urang. Bising aya unek-unek. Pancina syarat nikah sekarang mau kana syarat saya kudu aya panganten awen atuh heuh maksudna aya na jadi Saudi ge entah bae nek di kamar atau di Saudi lain maksudna kudu nongkrong di dinya jadi nek nikah jeung satu ari ulama awen jadi aya eta lain maksudna kudu hadir nanti misalkan hadir mah hanyalah wali panganten laki jeung dua saksi tinggal dina kitab-kitab fikih bahkan riwayat-riwayat ieu ge Kanjeng Nabi, bahkan kisah-kisah para ulama eta anu rendeng-rendeng. Nabi ketika nikah jeung Aisyah, ada jeung Abu Bakar jeung saksi. Tak wajar ketika Aisyah ditarik samping ka Kanjeng Rasul, eta pamarahan sampai lapor ka Kanjeng Rasul. Rasul eta Abu Bakar pun macam sahabat bangor cenarikan samping. Orang terus jadi istrina. Di luar sepengetahuan asal sakupu be parawan eta bisa langsung ditikahkeun ku walina. Kumaha mun rangna kudu izin teh kudu di dinya. Izin mah di kamar ge endah. Bah, kula izin. Kula ridho ditikahkeun jeung si anu. Entos saya izin berarti. Atawa si bapana hayang ngawinkeun, minta izin ka anak. Nah, daek teh dikawin si anu atuh siap. Entos berarti izin. Jadi henteu kudu direndeng-rendeng. Biasa sederhana mengalami itu terang nyata ibu. Anu lah, mengalami itu untuk nyata ada lumayan cara. Tapi punya eta. anu nyatet, Anu eta mengalami itu untuk nyata ada. Oh, Mengalami jam kokul itu campur eta. Eta lu biasa di cara-cara kita ibu. Coba kalau panganan awewe mah kadang-kadang bener cari bisa penyanyi sama nabi. Lalu dikajikeun sampai canakan mah gitu. Anu mantu nanya apa? eta lamun ikhtilat hatena ieu lalaki bikal nya ayo pas sedap-sedap. Eta haram. Tapi lamun grupnya itu bisa kelompok ibu-ibu, ya kelompok awe itu ibu-ibu ieu lalaki, tapi kita pantau asal urang kudu absor bae menjaga pandangan. Karena naon? Pan cenah keluar tuh mah duaan taya sasahade, duaan paling ngarep gitu. Walaupun ieu misalkan ngelakukeun naon ya, keluar doa eta ge haram. Ari teh pantau ramean ieu. Asal urang kudu absor. Asal lah patah kulit tadi teh ulah ikhtilat. Eta teh deui Sabit bin Zuto ketika nikah jeung anu didahar apalna teh kan eta kan baraka kamar kaget tuh ya tuh ieu mah cenah jelas sempurna cenah cek bapak mah cenah buta itu buntung leungeunna aju pireu teu bisa ngomong atuh ieu mah sempurna. Eta berarti kan riwayat-riwayat eta menunjukkan bahwa si panganten laki eta ieu mah parah kan jadi teu ta'aruf sagala ari dina syariat fikih mah kudu ta'aruf heula bisi aya hal-hal anu teu disukai kurang karena bisi komplain yang dikeun hate kan emang bisa komplain artinya ketika aya cacat eta bisa kembalikan kurang misalkan butuh tulang dipakai kurang mangpet karena butuh tulang bisa komplain dikembalikan deui lamun tos dipakai kurang berarti iya lamun can dipakai berarti maharnanya kurang iya di aya aturan fikih ge tentang maharna lamun anu dipakai anu can dipakai nanti kurang dikomplain jadi entos aya ayeuna entos rapih sok sering deui naon di alasana aya nu beli kucing dalam karung geus terjawab laju bisi naon tadi Membaca karakter masing-masing. Kumaha sempatna jahat waktu singkat. Mal bisa di dinya. Paling eta mangke ketika menjalani rumah tangga
makanya karakter ieu nonjol pan pura-pura di rumah tangga mah ieu nonjol. Oke? Kumaha hayangna saling mencocokkan. Mentak tahap-tahap awal mah pasti mau geura harmonis. Kayak kan itu nama karak lantaran saling mencocokkan. Karena belum tentu kan sikap pasangan orang kita cocok dengan orang. Kayak itu memahami oh hayang laki ya, ayo orang belajar. Akhirnya jadi iya seia sekata. Akhirnya jadi harmonis. Jadi tentu saya kayak ieu kayak dalil anu masalah di rendeng-rendeng justru dalil-dalil eta anu nyarek bae. Nah orang pura-pura teu nyaho eta haram hukumna. Karena disarupakeun jeung orang-orang Yahudi jeung Nasrani teh nyaho kana kebenaran bahwa Nabi Muhammad eta teh tapi pura-pura teu nyaho. Eta bahaya. Doang dina acara resepsi lagi ayo pakai musik. Padahal kan dukan nyaho dukan teh teh para ustaz kana ieu kana dalil-dalil. Musik teh nyaho doang. Tanya oke panari tama sebagai ustad tadi mah berku agama. Eta bahaya. Di Al-Qur'an jelas. Musik eta dilarang. Lagu-lagu anu tebal eta dilarang. Wa minan nasi may yashtari lahwal hadits liyudilla an sabilillah. Wa minan nas as kelompok manusia, as kelompok masyarakat yashtari lahwal hadits anu yashtari teh cek urang mah ngagunakeun lahwal hadis omongan-omongan atau berguna. Nah eta maksud lahwal hadis. Cek Abdullah bin Mas'ud di tafsiran bahwa lahwal hadis itu adalah musik jeung lagu anu teh endah. Liyudilla an sabilillah tujuanna supaya menyesatkan tina jalan Allah. Artinya kalau mana belajar Al-Qur'an dialihkeun kana musik. Akhirnya musik bae. Duang robot bae aya kabelan ceulina ge. Ngaji Quran teh daek masangren mu musik baik. Eta geus carek dina surah Al-Luqman. Bahkan cek Kanjeng Rasul dina hadis Imam Al-Bukhari, saya tah hadis Al-Bukhari. La yakunanna aqwamun min ummati. Pasti cek Kanjeng Rasul, ini prediksi Kanjeng Rasul benar ya terbukti kuari. La yakunanna pasti bakal aya aqwamun kaum-kaum, kelompok-kelompok, masyarakat-masyarakat min umati di merihna-nya. Mesti kene termasuk umat kula. Urang anu umat sa? Umat Nabi Muhammad. Engke bakal aya ya di antara urang. Kaum-kaum di umat kula keneh cek Kanjeng Nabi, yastahillunal hiza, ya. La yastahillunal hira, bakal ngahalalkeun kana hira, hira eta non zina. Mentak terbukti pan zina eta lain zina. Iya banyak bersetubuh akan tapi zina mata, zina kulit, itu dihalalkan, dilegalkan. Nggak terbukti kuari berarti prediksi Kanjeng Rasul. Lantaran Rasul mah mayantiku anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Sepatah kata pun mual keluar di nafsu Kanjeng Rasul akan tapi wahyu ti Allah. La yakunna aqwamun min ummati, pasti bakal aya kaum-kaum ti umat kula yastahilluna hira, bakal ngahalalkeun kana zina. Lanjutan wal hariro ngahalalkeun kana sutra bagi laki-laki. Bakal aya. Wal khamro ngahalalkeun kana khamr, arak. Terbukti keur aya MUI anu mana label halal kana arak. Wal ma'azib bakal ngahalalkeun kana ma'azib, dan ma'azib musik. Jadi dan belah cenah. Kadang-kadang kita nyebutkeun ieu. Emang sih sistem kurang dalil, emang sih tapi kan. Tapi kan orang asal maut teh. Emang sih tapi kan terus ada. Emang sih tapi kan bae tapi kan. Eta menyebutkan pengetahuan. Padahal geus jelas eta cek Kanjeng Rasul yastahilluna bakal ngahalalkeun berarti tadi naon hukumna. Haram jelas jinah pan haram na Al-Qur'an jelas. Arak atau geus inamal khamru wal maisir jelas haram. Eta bakal dihalalkeun. Wal ma'asib musik eta diriwayatkeun ke Imam Al-Bukhari. Kan pesen musiknya karena emang riwayat lain aya menyatakan seperti Kanjeng Rasul ketika Abu Bakar masuk ke Aisyah, kan putri namanya. Jadi Rasul eta minantu Abu Bakar Siddiq dikawinkeun jeung putrina saha ngaranna? Aisyah. Eta satu saat masuk Abu Bakar ke rumah Aisyah. Eta Aisyah keur dihibur ku dua awewe. Make rebana. Bahasa Arab dufuf ya, dufuf. Musik eta dufuf. Malahan Abu Bakar
cenah aya ieu aya alat-alat setan di rumah Rasul. Cek Kanjeng Rasul bahkan mesti tapi setiap umat wali kulli umatin setiap umat membogaan hari raya geus eta pertama. Nah, eta situasina harita Aisyah laju dihiburan teh kudu awewe, bari alat musikna hanya dufuf, rebana. Nah, berarti rebana teu naon, asal lamun awewe kelompok awewe deui ulah pacampur. Lamun laki ya laki. Urang mah kadang-kadang emang eta nama dufuf ya rebana, tapi ternyata anu nyanyi adalah awewe anu ngadengekeun laki, ulah. Ya. Laju iya deh tonbul itu celok ketimbring itu kenal jarang di ayah awewe ketika Rasul perang sampai nadar pula macam ya lamun ya Rasul selamat nabu eta lah nabu ketimbring laju cek Rasul itu laksanakan ke nadar berarti kan pernah ya ketimbring bahkan Rasul ketika ke perang Tabuk disambut ku eta nyaku ketimbring pakai lagu lagi enak betul non tola'al badru alaina tahan tek ternyambut kan Rasul. Jadi musik haram tapi itu seluruh musik di antaranya adalah rebana tonbul betak marawis lamun alat musik nanti campur jeung sejen eta boleh kitimpring boleh lagu-lagu haram kecuali lagu-lagu anu tadi teh anu membangkitkan semangat juang misalnya atau lagu-lagu anu ngadidik mengandung edukasi misalkan rukun sholat dilakukan atau keturunan Kanjeng Nabi dilakukan atau muji-muji Kanjeng Rasul dilakukan betak dina Islam ge aya lagu-lagu disebutna bahar aya 15 bahar bahkan ditambahan deui nyata sampaikan 15 bahar tawil bahar madi basit segala macam eta lagu kapan. Jadi aya musik aya lagu sarua sebenarnya ge anu dihalalkeun anu diharamkeun aya teh dangdutan pan laguna sila teh parogu musikna teh jelas aya ieu sagala aya suruling eta suruling geus jelas dina hadis Kanjeng Rasul sautani mal'unani cek Kanjeng Rasul dua suara anu dilaknat Allah Subhanahu wa taala fid dunya wal akhirah lain hanya di dunia di akhirat ini laknat eta suara dua suara anu dilaknat ku Allah ya baik di dunia maupun di akhirat naon mizmarun indal nikmati hiji suara seruling ketika aya kenikmatan urang misalkan terbahagia tersenang ke pesta-pestanya aya suara suling eta dilaknat Allah hiji ka suara eta anu kadua naon deui waronatun indal musibah merintih cek urang bisi jeritan ketika kena musibah eta pangajerit suara kan meratap-ratap itu tah histeris ketika aya musibah anak aing gitu ya bisa ketabrak atau apa itu salaki aing bisa dicerita eta suara eta dilaknat ya. Hiji suara suling ketika menang kenikmatan kedua meratap ketika kena musibah eta dua suara Allah dilaknat baik di dunia maupun di akhirat berarti tak musik suling di antara nah kuali mah urang geus nyaho eta hukumna. Oh, berarti lamun urang hajatan eta pun syariat Islam. Hajat karena kan butuh bahasa ieu. Walimah. Lamun nikah kana walimah ursi eta sunnah hukumnya. Tapi kurang kondisi dengan paharaman-paharaman, dangdutan segala macam. Eta pangesnya orang kana hukumna, tapi pura-pura teh nyaho. Ya, kurang nyebutkeun kana keterangan-keterangan. Ja terdorong oleh permintaan masyarakat. Lamun urang misalkan disebutna api kanan tata saupanan, kalau kita saup teu pikirkeun ya. Aing bising teu diarah. Aing bising teu diamplop, aing bising teu diajakan. Moal tenang lamun urang masih keneh kaitan kana masyarakat atau kana duniawi hese. Moal bisa tetep mau hukum. Kuduna mah urang geus fokus ka Allah Subhanahu wa taala. Yakin ada rezekian Allah. Pokoknya orang sampaikan ketika itu benar. Laju lamun eta anu diharapkeun sampaikan ke urang. Adapun masyarakat nak make henteu bisa bodoh. Laju urang ulah loba kasieun, bisi teu diarah teh, bisi dipecing teh. Moal enak ngena. Ya. Jadi urang moal teteg lamun loba kasieun gitu.
Tapi orang-orang Yahudi jeung Nasrani nyahuan pada alama karena Kanjeng Rasul mesti jelaskeun dina kitab-kitabna, tapi pura-pura teu nyaho menyebutkan al-haqqu mir rabbika fala takunanna minal mumtarin. Al-haqqu ari kebenaran anu aya mir rabbika eta adalah ti Tuhan. Jadi kebenaran ti Allah. Geus bae anu disampaikan ku Allah baik melalui Al-Qur'an maupun hadis eta adalah kebenaran. Fala takunanna minal mumtarin, maka umatnya anjeun teh ulah termasuk orang-orang anu meragukan. Ulah ragu terhadap Al-Qur'an. Ulah ragu terhadap kebenaran ti Allah Subhanahu wa taala. As-sakinah tegas nama ulah termasuk orang-orang anu ragu fihi dina kebenaran ti Allah Subhanahu wa taala. Min hadzal nau ay min hadzal tegas nama tuna ieu warna yani tentang Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fa huwa ablagu min la tamtar. Eta bahasa la takunanna minal mumtarin jauh lebih balagoh, lebih rosak, lebih banget daripada bahasana la tamtar. Mungkin cek orangnya geus bae cek ieu nya dengan simpel. Al haqqu mir rabbika la tamtar. Ieu mamani make fala takunanna minal mumtarin. Eta lebih balagoh fala takunanna minal mumtarin. Naon sebabna? Lamun fala takunanna minal mumtarin ya. Eta kan pakai nun taukid saga tuh. Takunanna artinya benar-benar menekankan. Fala takunanna minal ulah. Ya, cek urang ulah sampai anjeun teh termasuk orang-orang anu meragukan karena kebenaran ti Allah Subhanahu wa taala. Lamun la tamtar mah hanya nyarek kitu doang ulah ragu geus. Kita penekanan. Ieu mah ditekankeun urang kabehan bahwa ulah ragu deui. Lamun memang itu ada kebenaran ti Allah Subhanahu wa taala, ulah loba culak-cilak ka dieu bisi kahalingitan jamaah segala macam. Terus teuing ulah hidup sorangan gitu penting diridhoi ku Allah Subhanahu wa taala. Aya tama kalau geus diridhoi ku Allah tuh kage makhluk mah deukeut ieu. Tapi sabalikna urang anu geudeuk makhluk capek. Cek masakan hayang diikuti kurang, ke lain deui, kieu deui, kieu deui. Mentak riweuh, hatena mentak gundah. Loba teuing aing dak kunaon ieu teh diajakan. Buah mah kieu-kieu. Loba mikiran kan. Geus bae urang bebaskeunlah masyarakat teh lah. Manusia ieu urang anu penting baik ke masyarakat. Ketika hadir ka urang ulah cemburuan. Geus bae batur seri-seri deui, batur marengut kurang hadean. Adi batur ka urang atuh sabolo pikiran. Nu penting ulang aya dina jalan anu benar. Ngan benar ge kudu cek Allah, mata orang kudu komunikasi deui jeung ustad-ustad lain, bising urang bener urang salah deui. Keukeuh dina kesalahan ge jangan sabenernya. Bahaya deui teh ge. Mata urang fungsina bermudakarah model kieu ya, supaya urang apa? Oh, tanda masukan aing mah ieu kieu. Benar. Urang mah salah. Eta mah aya dalilna berupa Al-Qur'an, hadis, ijma ulama, qiyas. Eta bisa dipertanggungjawabkan kebenaranna. Ulah bener cek sorangan. Tapi kudu benar cek Allah jeung Rasul. Mungkin orang cekakeun sakieu bae. Ya Rabbi bil Mustafa baligh maqasidana waghfir lana ma ya wasi'al karubiya Rabbi bil Mustafa baligh maqasidana waghfir lana مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا يا واسع الكرم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.